Semoga akan menjadi ladang amal ibadah beliau selalu dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya akhwat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji serta syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan taufik hidayah serta inayahnya, sehingga pada detik ini kita diberikan kemampuan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam rangka mencari mardhatillah agar mencapai tingkat mahabbah serta taqarrub ilallah.
Salawat serta salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya serta para aulia Allah hingga kepada kita sekalian, semoga kita termasuk orang-orang yang mendapatkan syafaat di yaumil mahsyar kelak. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat, sungguh merupakan kehormatan dan kemuliaan sehingga kita dapat melaksanakan acara dan upacara hibat amalih manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani untuk meningkatkan prestasi amal, untuk meningkatkan prestasi amaliyah dan ilmiah dalam satu wadah akidah, yakni La ilaha illallah, di bawah bimbingan dan asuhan yang mulia guru mursyid Syekh Ahmad Sahibul Wafatajul Arifin. Semoga melalui ajaran-ajarannya dapat menuntun dan membimbing kita husul kepada Allah Subhanahu wa taala. Iwan ahmad yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala, sebelum melaksanakan upacara khidmat amaliyah dan ilmiah manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani, mohon keikhlasan hati untuk melaksanakan majlis doa terlebih dahulu. Yang pertama untuk pengersa abah, umi beserta keluarga, wakil talqin dan pengembah amanah dan seluruh pengurus RTKN, GMPS dan ibu mulai dari pusat sampai daerah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kedua, untuk arwah-arwah yang telah mendahului kita, baik orang tua kita, sanak saudara, handantol, dan kaum muslimin muslimah, terutama almarhum Nani binti Ulud Ninan binti Ra'in Minan bin Ra'in. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa dan kesalahannya, diterima amal ibadahnya, dijadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Allahumma ighfirlahu warhamhu wa'fu wa anhu. Berkat umul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ketiga, untuk yang sedang sakit di antara kita yang hadir maupun sanak keluarga yang sedang sakit, baik sakit jasmani maupun rohani, agar diberikan kekuatan untuk sabar dan ikhlas dan diangkat segala penyakitnya dan digantikan dengan kesehatan yang sempurna sehingga dapat meningkatkan amal ibadahnya, terutama yang sedang sakit Jubaidah, Maisarah, Wasta, Wanah binti Kamat, Anita binti Boni, Sri Mulyani, Ibu Popong, Ibu Pupung, Hajah Elis. Allahumma ya syafi'al amrad, Allahumma syafi'al amrad, Allahumma syafi'al amrad. Bi barakati umul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana udu wa ya kana stani di nasrata mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk yang mempunyai hajat baik, semoga Allah berkenan mengabulkan segala hajat baiknya, terutama semoga anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh dan soleha, berbakti pada orang tua, berguna bagi agama, bangsa dan negara. Yang mempunyai hajat baik, Wajah Ateng Sanjaya, Pak Ustaz Jaya, Kang Tupahil Alupan, Ustaz Muhammad Taufik, Kang Jenal, Paji Ajab, Hamdani, Ustaz Abidin, Rizki Raharja, Nur Indah Lestari. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat. Bi barakati umul Quran Al-Fatihah. Ahwat yang akan segera yang sedang akan melahirkan, Ibu Endah Kurniasih binti Bapak Endi, semoga Ibu
Ibu Anda diberikan kemudahan dalam proses melahirkannya. Itu mulai Quran Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shirotol mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Untuk para pemimpin negara dari yang tertinggi hingga terbawah, mudah-mudahan dikuatkan iman dan takwanya sehingga sanggup menjalankan amanahnya agar dapat menolong dan melindungi rakyatnya dalam keadaan adil, makmur, zahir maupun batin, dan menjadikan negaranya negara yang wardatun thayyibatun walaupun ghafur. Barakatuh umul Quran Al-Fatihah. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fi al-'uqud wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ikhwan akhwat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita memasuki acara dan upacara hikmat amalah manaqib Syekhul Qadir Jailani qaddas sallallahu. Dengan hikmat dan tawadhu, gemakan zikir hobi tanpa henti di dalam kalbu kita agar niat dan hajat kita dikabul Allah Subhanahu wa taala. Bagi yang membawa handphone atau alat komunikasi, mohon disilen atau dinonaktifkan sementara selama upacara hikmat amaliyah manaqib Syekhul Qadir Jailani. Adapun susunan acara telah tersusun sebagai berikut. Pembacaan ayat suci Al-Quran insyaallah akan dibacakan oleh Bapak Ustaz Suparman. Pembacaan tanbih insyaallah akan dibacakan oleh Pak Ustaz Dendi. Pembacaan tawasul insyaallah akan diimami oleh Pak Ustaz Jaya. Pembacaan munkobah insyaallah akan dibacakan oleh Pak Ustaz Kamaluddin. Untuk khidmat ilmiah insyaallah akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Asep Samsul Jalil Hidayah. Ditutup salawat Bani Hasyim 3 kali. Kepada yang mendapatkan kemuliaan tugas, tidak kami sebutkan lagi satu persatu. Kami mohon bergantian untuk melaksanakan tugasnya dengan hikmat, dan yang tidak mendapatkan tugas agar tidak melakukan kegiatan apapun selain kegiatan manaqib dan dilaksanakan dengan seksama, penuh khusyuk dan tawadhu. Marilah kita perbarui niat kita. Ilahi anta maksudi wardaka matlubi antini mahabbataka wa ma'rifataka. Kepada pembaca ayat suci Al-Quran dipersilahkan untuk mengawal acara ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Inna Allaha ma'as-sabirin. تَنقُولُ لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ ونقسم من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين Allahul Azim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilahan ratus Syafullah Mubarakwin Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iya kan Tanbih. Bismillahirrahmanirrahim. Ia pangiling-ngiling di pangarsa guru almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad panglinggihan di patapan suryaya kanjembaran lahmania dawahanana khusus kang isadaya murid-murid pamanggut istri sepuh anu muga-muga singginanyar kaulu jengan masing-masing rahayu sapa panjangna ulah aya kebengkahan jeng sadayana. Oge nu jadi papayu nagara sina tambih kamulyanana kagunganana tiasa nang tayungan ka saya adep abdi abdina ngauban sagala ka rakyatna dipaparin kaharjaan kajembaran kanikmatan ku Gusti anu Maha Suci dohir batin. Jeung nasim kuring nu jadi pananyaan tariqah qadirah naksabandiah ngahaturkeun kagelan wasiat ka sadaya murid-murid poma asing hade-hade dina sagala laku lampah ulah aya carekeun agama jeung nagara eta dua-duana kaluhuran sapantesna samistina kudu kitu manusa anu tetep cicing dina kaimanan tegasna tiasa ngawujudkeun karumasaan terhadap agama jeung nagara taat ka hadrat ilahi nu ngabuktikeun parentah dina agama jeung nagara. Ingat sakabeh murid-murid ulah kabujug ku pabujug nafsu kagendam ku panggoda setan sina awas kana jalan anu matak memparkeun kana parentah agama jeung nagara sina teli kana diri bisi katarik ku iblis anu nyeripkeun dina batin urang sarerea anggur mah buktikeun kahadean sina medal tina kasucian kahiji kasuluhureun ulah nanduk boh saluhureunkeun harkatna atawa darajatna boh dina kabogana estu kudu luyu akur jeung batur-batur. Kadua kasasama tegesna kapapantaran urang dina sagala-galana ulah rek pasea sabelikna kudu rendah babarengan dina enggoni ngalakukeun parentah agama jeung nagara. Ulah jadi pacogregan, pacengkadan, bisi kaasup kana pangadim ka pangandi ka adabun alim anu artina jadi pilara salawasna ti dunia nepi ka akhirat badan payah ati susah. Katilu kasahandapeun ulah hayang ngahina atawa nyendelek ka culika henteu daek ngajenan sabelikna kudu heman kalawan karidoan malah senang rasana gembira atina ulah singa ngarasa ruas genggiras rasa kapepas mamaras anggur mah dituntun dituyun ku nasihat anu lemah lembut anu matak nimbul kenurut dina napak dina jalan kahadean. Kaopat kanu pakir jeung nu miskin kudu leuwelas asih someah tur budi bersih sarta daek mere mawe nganyatakeun hate urang sare gerak rasakeun awak urang sorangan kacida ngerikna hati dina kakurangan anu mata ulah rek kajongjonan ngeunah dewek henteu lian da pakir miskin teh lain kahayang sorangan estu kabet daring pangeran. Tah kitu pigeusan manusia anu pinuh karumasaan
sanajan sanajan bangsa sabab tunggal turunan ti Nabi Adam alaihissalam nurutkeun ayat 70 surat Isra anu pisuneunna kieu. Kacidang mulyakeunana kami keturunan Adam jeung kami nyebarkeun sakabeh daratan oge lautan jeung ngadizkian kami kamaranehanna anu aya di darat jeung lautan jeung kami ngutamakeun kamaranehanna malah leuwih utama ti makhluk anu sejena. Jadi ieu ayat nyaeta akur jeung batur-batur ulah aya kuciwana nurutkeun ayat tina surat Al-Maidah anu sundana kudu silutlungan jeung batur dina nggoning kahadean jeung katakwaan terhadap agama jeung nagara soson-soson ngalampahkeunana sabalikna ulah silih tulungan kana jalan perdosaan jeung permusuhan terhadap parentah agama jeung nagara. Ari seagama-seagama-seagamana nurutkeun surat Al-Kafirun ayat 6. Agama anjeun keur anjeun, agama kuring keur kuring. Surana ulah jadi papasean kudu akur jeung batur-batur tapi ulah campur baur. Geuning dawuhan sepuh baheula sinalogor dina liang jarum ulah sereg di buana. Lamun urang teu kitu tang Tuhan jakal di akhirna. Karena anu matak tu genah terhadap badan urang masing-masing eta teh tapak amal perbuatanana. Dina surat An-Nahl ayat 112 diunggulkeun anu kieu. Gusti Allah geus maparin conto pirang-pirang tempat boh kampungna atawa desana atawa nagarana anu dina eta tempat nuju aman sentosa gemah ripah loh jinawi kari-kari penudukna nu nyicingana teu narima kana nikmat ti pangeran maka tuluy bae dina eta tempat kalaparan loba kasusah loba karisi jeung sabjabana kitu teh samata-mata pagawean marehanana. Kulantaran kitu sakabeh murid-murid kudu apik tilik jeung pamili dina nyiar jalan kahadean lahir batin dunia akhirat sangkan ngeunah nyawa betah jasad ulah jadi kabungkahan anu dicuprih cager bager. Teu aya lian pagawean urang sarerea thoriqoh qodiriahan nyanya jeung ngahontal sagala kahadehan dohir batin jeung nyingkahan sagala gagorengan dohir batin anu ngeunaan jasad utama nyawa anu diungrung ku bawuju nafsu digoda ku dayana setan ieu wasiat kudu dilaksanakeun ku sadayana murid-murid supaya jadi kasalametan dunia akhirat. Patapan Suryalaya 13 Februari 1850 genep ieu ditawis ku aturan sadaya ahli-ahli Kiai Ahmad Sohibul Wafa Tajuh Arifin. Ranggan mutiara kahiji ulah ngewa ka ulama anu sajaman, dua ulah nyalahkeun pangajaran batur, katilu ulah mariksa budid batur, opat ulah medal sila upama kapana kudu asih ka jalma nu mikam ngewa kamana kamaneh ilah hadrotis imkarom Ahmad Sohibul Wafa Tajuh Arifin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ajwadihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Syai'ul lailahum al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad dhalin. ثم إلى أرواح أبيه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والكروبين والشهداء والصالحين ولكل وسام كل وإلى روح أبينا آدم عليه السلام وأمنا حواء ما تنسل بينهما إلى يوم الدين شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح سادتنا وموالينا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية الصحابة والقربة والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح أئمة المجتهدين ومقلدهم في الدين والعلماء الراشدين والقراء المخلصين وأهل التفسير والمحدثين وسائر سادة الصوفيات المحققين وإلى أرواح ولي ووليات ومسلمين ومسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها الشيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح أهل سلسلة القادرية ونقشبندية وجميع أهل تركيا والسوسوان إلى حضرة السلطان الأولياء قصر أعظم قطب العالمين شديس عبد القادر جيلاني قدس الله وسلم والسيد سابق قاسم جنيد البغدادي والسيد معروف الكرخي والسيد ساسر الساقاتي والسيد سابب العجمي والسيد حسن البصري والسيد جعفر صديق والسيد يوسف الهندلي والسيد أبي جد البسطامي والسيد سابعود نقشبندي وحضرة إمام رباني وحضرة شيخنا المكرم شيخ عبد الله مبارك بن نور محمد رضي الله والسيد أحمد صاحب الوفاة تاج العارفين رضي الله وأصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم ولا يدين عنهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح والدنا ووالدكم ومشايخنا ومشايخكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسن إلينا ولمن له أقوى علينا ولمن أوصانا واستوصانا وقال دنا عندك بدعاء الخير شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قاف إلى قاف من ولد آدم عليه السلام إلى يوم القيامة شيء لله لهم الفاتحة.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَإِلَهُكُمْ إِلَهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة وروح فيها بإذن ربه من كل أمر سلام هي حتى مطلع القدر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي عسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما
على سيدنا محمد الذي تنال به القد وتنفرج به الكرب وتغضى به الهوائج وتنال به الرقائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به القد وتنفرج به القرب وتغضى به الهوائج وتنال به الرقائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل ما دبر لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به القد وتنفرج به القرب وتغضى به الهوائج وتنال به الرقائب وحسن الخاتم ويستلقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل ما دمر لك. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Bismillahirrahmanirrahim. Punten, sadayana ieu ngaros teh bahasa Sundanya. Dinten ayeuna bahasa Sunda, biasa bahasa Indonesia, bahasa Sunda. Ulang ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Bismillahirrahmanirrahim. Sugrining puji anu sampurna sareng pangalem sagemblengna eta tetep kagungan Allah Subhanahu wa taala anu mikawelas ka abdi abdina anu ngaluhurkeun darajat anu bakti ka anjeunna. Rahmat sareng salam anu utami muga tetep ka pangutamana nabi nyaeta Kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos dikiatan kalawan mukjizat anu diutus jadi rahmat ka sadaya alam sareng ku kulawargina sareng ka sadayana sahabatna sareng ka sadayana aulia Allah anu parantos diluhurkeun kalawan dipaparin pirang-pirang karomat amma ba'du. Maka ia sepucuk kitab anu kalintang rikesna nyarioskeun manaqib sultan aulia wa imamil ulama asyid Abdul Qadir Al-Jaini qadisyuhu kenging metik tina kitab Uqudul La'ali fi manaqibil jaili sareng tina kitab Tafrihul Qadir fi manaqib Syekh Abdul Qadir. Mudah-mudahan aya manfaatna kasadayana dulur-dulur anu kersa ngaos atanapi anu ngadanguna kalawan ngagungkeun kanu kagungan ieu manaqib. Mudah-mudahan ku berkahna anu kagungan ieu manaqib Gusti anu maha suci ka urang sadayana khususna ka pamangku manaqib sakeluargi nurunkeun rahmat sareng nolak tina bahala dunia akhirat
dihasilkan pamaksadna diwuwuh kasalamatan. Amin ya robbal alamin. Mankobah ke-24 nyarioskeun calagerna jalma-jalma ku ngadahar jujukutan sareng ngaleueut cai madrasahna Syahid Abdul Qadir tina panyawat taun. Dicarioskeun ku ulama-ulama di zaman Syahid Abdul Qadir aya disebutkeun panyawat taun nepi karatusan ribu jalma anu maraot dina sapopoena teh. Teras para alim ulama arunjukeun ka Syahid Abdul Qadir ngadawuh Syekh Syahid Abdul Qadir waliullah saha-saha jalma anu ngahakan jujukutan madrasah kaula dicageurkeun ku Allah tina taun. Tina margi seueurna jalmi-jalmi anu ngadahar anu katuang jujukutan jadi henteu cekap ku jujugutan hungkul henteu cekap jujugutan pikeun ubar anu ku panyotoun padauh deui dauhan Syekh Abdul Qadir saha jalma nu nginum cai madrasah kaula dicageurkeun ku Allah teras jalma-jalma ngaleueut tina cai madrasahna sareng sadayana daramang sareng leungit eta panyotoun. Mankobah ke-27 nyarioskeun ngagaleuh 40 kuda anu sarae nyawisan anu teu damang nyawisan obatnya obatan dicarioskeun aya hiji jalmi ti nagara anu anggang ka Baghdad anu jauh ka Baghdad sarehna eta jalma ngadangu kana kamasyuran Syahid Abdul Qadir teras anjeuna kadeheus sumping ka Baghdad barang sumping ka Baghdad ningali istal kagungan Syekh Abdul Qadir anu kalintang saena tatabanana emas sarang perak teprak sarang selana sutra anu kalintang saraena tidinya eta jalma teh ngomong dina hatena cenah ieu weh cenah ieu teh waliullah tapi buktina tukang hubud dunya piraku aya wali resep-resep teuing kana dunya anu kieu petana mah henteu pantas disebut wali tidinya eta jalma teh goreng sangka teras manehna nyemah di hiji jalma henteu karasaeun ngadeheus ka Syahid Abdul Qadir sapatos kitu brek eta jalma teh gering anu kalintang repotna sehingga dokter oge henteu aya nu sanggemeun ngubaran tidinya aya ulama hikmah saurna saurna ulama hikmah ieu panyakit moal cager lamun henteu diubaran ku hate kuda 40 sarta kudana anu kieu sifatanana cek jalma-jalma moal aya nu kagungan kuda kitu mah serta sakitu seueurna jaba salain ti Syahid Abdul Qadir radhiyallahu coba-coba bae urang suhunkeun da anjeunna mah kalintang berehanana tidinya teras disuruhunkeun unggal poe di pencitan di arah hatena dugi ka seep sadayana saparantos eta kuda seep anu teu damang teh teras damang sareng teras ngaduh ngadus ka Syahid Abdul Qadir bade nganuhunkeun dauhan Syahid Abdul Qadir mun maneh henteu nyaho eta kuda teh pangna dibeli ku kami keur nyawisan maneh sabab kami nyaho yen maneh datang ka dieu samata-mata resep ka kami jeung bakal menang panyakit moal aya piubeuranana jabati 40 hate kuda nu kitu sifatna
Tapi maneh henteu nyaho bukti nyemah oge dinu sejen. Tidinya teras eta jalma tobat sarang dilereskeun patekadana. Allahumma ansur nafahati ridwani alaihi wa imaddana wa amiddana bi asrari allati awadataha ladai. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati sultanil awliyai wa kudratil asfiyai kutibir rabbani wal ghaisir samadani asyaina syekh Abdul Qadir Jailani al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin amin ya Allah. Allahumma bi asma'ikal husna wa bi asma'i nabiyyikal mustofa wa bi asma'ika waliyyika abdikal qadiril mujtaba tahhir qulubana min kulli wasbi yubaiduna an musyahadatika wa mahabbatika wa amitna ala sunnati wal jamaah wa syarrih biha sudurana wa jashir biha umurana wa pahid biha humumana wa qsib biha umumana wa qbir biha junubana wa qdi biha duyunana wa asli biha ahwalana wa balik biha amalana wa taqabbal biha taubatana wa aksil biha haubatana wa ngsur biha hujjatana wa jalna biha minal muttabi'ina li syari'ati nabi jikal mutasaffifin mutasaffifina bi mahabbatil muhtadina bi hadiyati wa syiratihi wa tawaffana biha ala sunnatihi wa la tahrimna fadla syafaatihi wa hsyurna fi jumratihi wa atba'ihi al-gurril muhajjalina wa asya'ihi as-sabiqina wa ashabil yamini ya arhamar rahimin. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin wa tasimu bihabdillahi al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.